Berarti. Itu canak itu tuh putar itu rinting itu. Teta. Iya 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 entah saya itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa man tabi'ahu ila yawmil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa. Nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim. Sallallahu alaihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alayna bi sakaratil maut wan najata minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Eta nu dipengker kalebet misik aya kelong. Mang Bae aya Mang Bae. Eh aya Mang Bae. Mang Bae ka dieu teh gede. Hadirin jamaah rahimakumullah wabil khusus hormatan simkuring kesepuhan Bapak Mualim Ujang Ngi Bapak Haji Nanang Ngi sepuh-sepuh anu nyesepuhan di kampung anu mudah-mudahan sing dipaoskeun yuswana sing disehatkeun badana terutama sing diberkahkeun elmuna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke orang nu hadir di tempat moga-moga sadayana maksad orang sing diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sadacan simkuring ngamimitian iya mas ada kadar maparin uninga upami siap sadayana mangga atur nuhun teu siap teu naon.
Jadi aya program KTT. KTT teh kumpulan atanapi komunitas tilawah 30 juz. Dibacana di bumi masing-masing setiap hiji jalmi sejuz. Ke mun aya 30 jalmi hatam mereka mulai ngaos hatam. Sadayana cinten sadayana gaduh hanca sajuj saminggon gaduh aya Qur'an nu sajujan nya kan bagikeun hiji sewang upami nu nyandak minggu pertama juz ka hiji kin nyandak minggu kedua juz kedua terus digilir tiap mingguan hatam. Jadi acarana sate acan mulai pangosan hatam mula. Upami ningali keterangan bahwa ketika dibacakan hatam Al-Quran 50 ribu malaikat lungsur ngaminan doa orang. Cik kira-kira lamun ngaminan malaikat dijabah? Dijabah. Pan beda jeung urang nu ngaminanna oge. Maka insyaallah ku Al-Quran tiap mingguan hatam insyaallah karaos keberkahan terutama kan di bumi masing-masing supaos ngagaduhan anca. Upami ningali hadis bapa sadayana dawuhan Kanjeng Nabi qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qiraatul Qur'an fi sholati afdalu eta leuwih utama sabaca Qur'an teh di jero salat. Mun maca Qur'an pang utamana di jero salat. Min qiraati fi ghairi salat dibandingkan maca Qur'an di luar salat. Wa qira'atul Qur'an fi ghairi salat, maca Qur'an di luar salat afdalu minat takbir wa tasbih, langkung afdal tibatan takbir jeung tasbih. Wa takbir wa tasbih, maca takbir jeung tasbih afdalu minas shadaqah, leuwih utama tibatan sedekah. Wa shadaqatu afdalu minas syiam, shadaqah leuwih utama tibatan puasa. Wasiyamu junnatun minan nar, puasa mampu ngahalangan jelema kana neraka. Tak pangluhurna Quran. Di antara amalan nu pangluhurna maca Al-Qur'an. Maka lamun didawamkeun di tiap-tiap bumi maca Quran, sakumaha nu disanggemkeun ku Rasul, nawiru buyutakum bitilawatil Qur'an wasalah. Jangan imah maraneh ku bacaan Qur'an. Tak pasea teureun-eureun eta teh ku poek. Cekcok we unggal isuk cekcok, unggal datang sore cekcok kan teureun cekcok sih pagawean. Ari kira-kira ari kitu teh caang eta teh. Poek. Dalamun ieu pareum bapa, ieu pareum atawa di bumi pareum, da gelas ka tajong atau piring ka tinjak. Coba poek. Lamun bumi urang poek ku caang ku Al-Qur'an mangka hatena pikeup bingung teureun-eureun pusing teureun-eureun hah teu aya tuh pi omongan teh. Maka karena teu aya nu nyaangan dina di bumi urang terutama hate urang. Maka ieu amalan Quran kalaresan cim kuring jandeun ketua KTT kecamatan Gunung Guruh. Ieu mah lain pedah gunung dari sana jan ka mana ge cim kuring mah ari kaalusan maka didugikeun. Abdi nyepeng sakecamatan 80 masjid jami 200 musala sakecamatan kudu ka kuriling kabeh. Jadi nyampaikeun masalah kudu aya ngamakmurkeun tiap masjid nu aya minggonan nu aya nu teu aya minggonan pokona diusahakeun setiap saminggon hiji masjid hatam gitu ngaosna di bumi masing-masing gitu marama Quran sajud sewa kin waktos minggonan dongkap store hatam bareng teu minggon payun nyandak di hanca orang asal nyokot juz ka hiji nyokot juz kedua gitu bang. Jadi nyusun ke tuh anu nyokot juz kedua berarti minggu kedua nyokot juz katilu ke bareng bareng hatam tak seperti eta program lain program iya langsung iya mah instruksi bupati letak sim kuring bisa nugaskan camat bisa nugaskan kepala desa sab dunungan anak numi warang lah dunungan bupati inbup bupati 2017. Jadi sim kuring bisa miwarang, bisa desa, kadesa, mal ayeuna tiasa ieu.
Ya, legalitasnya jelas. Tak aku sahal sakitu, bilih di dia, gitu. Tak can ayah KTT tingkat desa nu ngadugikan, tak sakan tenan. Ayah dugi nu tos dugi can kah dia? Atos, tos dijalankan? Atos mulai di dia tak cannya? Hanya tak waktu di dia. Mungkin di dia maksudnya, mungkin di mana dongkap acara iya, hatam gitu. Mas, Tangkin tinggal ngobrolnya pengurus di dia pilih ayah nute acan gaduh hanca di masjid nulain maka hatamna setiap acara tacaatan acara mulai maka ada ayahla doa hatam seperti gitu jadi insyaallah upami tos gaduh hanca terus masing-masing ka hanca tempatna kita ngan lamun ayah di dia nute acan gaduh nyepeng hanca maka gaduh hanca mulai Quran itu janten sanaos sim kuring ketua di kecamatan Gunung Guruh dari jamaah ka mana we sim kuring mah ari kasayan mah gitu. Itu khususna sim kuring tanggung jawab di Gunung Guruh wabil khusus umumna mah kasadayana sim kuring. Gitu. Hadirin rahimakumullah sakumaha nu kamari disanggemkeun sadacan dimulai pengaosan anu pokok pikih ayat ti payun diiringi heula aya sababaraha nu prayoga disampaikan. Mungkin anu aya kaitan hubungan sareng padamelan. Urang sadayana aya sieun. Kusiksa kubur sieun. Sian kira-kira kusik sakubur orang wae? Pernah cerik? Eta masalah nama. Jadi ayah juga rek nyaritakan kasian ngan kadar kasian orang malah letik. Lamun wali mah nikah yang cerikan sian aku kubur teh nikah tu kiat nahan cipanon sakingku ngarasa keeng jeng sian. Nyaritakan naraka simkuring gadua di Majalengka mun ngaji tafsir kerangkeun jahanam liren heula dan nangis teu liren-liren tos seep nangisna nembe majang deui upami ngaos tafsir kitu penlak sareng ayat siksa nangis teu liren-liren matak pami ngaos teh ngantosan nu nangis teu maju-maju asal papenlak jeung ayat siksa lire nangis geus rada-rada maju deui karena kadar kasieunna beda jeung urang. Urang mah kasieun mah aya ngan nanyakeun pernah cerik teu henteu. Tepat ditanyakeun, dipertanyakeun kasieunna. Dan nu bener sieun mah rekunaon-rekunaon ge cerik. Kadar kacinta aya teu kacinta ka Allah aya. Kacinta ka Rasul aya pernah cerik encan sarua eta ge. Jadi kacinta geus aya, kasieun geus aya ngan kadarna leutik. Mun setrum mah ngarenyat cugannya. Hah? Mun panon tibang arek-arek baseuh belang deui urang kitu. Tah kitu, tah ieu perluna kusim kuring rek ditan rek ieukeun mudah-mudahan tiasa ningkat gitu. Ningkat begitu. Nah, kan ieu teh aya proses, kudu aya proses. Lamun urang teu apal proses mal bisa nikah bingung gitu. Enggak bingung kunaon urang kok can bisa ceurik gitu. Ha. Ningali ngadenge jahanam ge urang bakal diaminan pak pinari jahanam kholidina fiha abada amin tolol dasar
Padahal gitu. Diaminan amin. Jadi gitu Bapak Jemen. Nah gitu orang mah jadi kutu paham teh gitu. Ngadenge jahanam teu ngarejet, ngadenge asma Allah komo. Ieu mah jahanam anu disipatna nying sieunan eta sieunan. Tah hadena hebatna urang teh gitu. Hebat Mang Bae? Hah? Ari kitu hebat? Hah? Cek aja Jemen hebat teu? Hebat teh kuatan teh bengeng. Urang mah kuatan cina teu ceurik cina gitu. Oh gitu, tak gitu. Aduh aya deh. Tah tingali sababaraha kitab Gusim Guring ditingali al khauf. Rasa sieun bakal muncul dina hate bahkan nyaan sieuna. Bahkan ceurik manakala inget kana siksa kubur, siksa neraka, siksa akhirat. Illa bisofail qalbi, kecuali kudu bersih hatena. Lamun hayang ceurik sieun nyaan ku kubur, hayang sieun nyaan ku siksa neraka, hayang nyaan sieuna nika ceurik sieuna ngaritakeun jahanam, mangka eueuh di jalan. Illa bisofail qalbi, kecuali bersih hatena. Min kudu rotiha tina raraged tak ka ambak eweken, ka ngewa eweken, ka ijid ngeweken, salila ayak hese tak ceret kelisa belah ngan ulah dua nana. Lamun bapak bisa cerik tapi dina hati ayak keneh unak-unak ka jelema, ayak keneh ngewa ka jelema, ayak keneh amek ka jelema, maka keret kelisa belah lamun bisa cerik ngan ulah dua nana. Nyeri dua nana baik gitu. Hese itu ulah gampang. Tak iya mah nyangkut jeng hati, jeng kokotor-kokotor hati, sifatnya ke bangsa manusia tadi teh ngewa, ijit. Masih kadanya, itu. Coba nanya deh sekali deh. Lamun orang ngewa ke batur jadi duit? Jadi ganjaran? Nah dipelihara wae tuh. Tolonya gitu, tolonya melihara teh hiji perkara nu teu jadi duit teh jadi ganjaran gitu. Naon teh? Tolong. Apala? Takilu. Tak gitu cek Allah Aisyah teu molo cenah gitu. Gitu ari kitu teh. Amin teh gardian. Coba bersihkan hati. Eueuhkeun memehes leungitkeun. Kangewa leungitkeun engke di mana geus leungit eta kangewa ka ijin ka ambek geus eueuh, mangka warusuhin ai subutin hikmatuha ai ilmuha, maka bakal tumancep, bakal tumancep hikmatuha ai ilmuha, bakal mun boga ilmu, ilmu nage tajam. Jadi wali teh jadi wali pinter heula, memang jadi wali moal jadi wali lamun teu naon pinter. Ngan moal jadi wali sanajan pinter lamun hatena teu bersih. Aya syarat teu cukup pinter. Matak jelema pinter hatena kotor, elmuna tumpul. Teu neurak we. Eta boro-boro ka batur ka pamajikan teu neurak. Mamatahan ka budak teu naon? Teu neurak. Komo ka batur? Elmu kurang kumaha loba elmuna ngan ternyata aya kakurang hatena kotor. Matak manakala hati itu kotor sanajan elmuna ceuk basa ieu mah sagudang eueuh nanaonan tumpul kumari tumpul masyaallah. Nah ternyata kekuatan elmu anu loba bakal seukeut lamun hatena bersih. Kayak di mana hate geus bersih warusuhin bakal tumancep srepet beudeug kitu mah jeben kitu nya gitu nyerepet eta nyelecep kana jajantung teh seut asup. Nukatilu al musahibi lil amal, kudu dibarengan ku amal. Urang ilmu loba hati bersih ngan teu diamalkeun. Camplang kene. Dek ka kambek eueuh ka ngewa eueuh ka ijin eueuh ngan aing ngamalkeun mancan. Seukeut kira-kira ilmuna. Jadi tilu persyaratan ilmu hayang seukeut, ilmu sing loba, hati bersih, terus amalkeun. Ngomong tahajud geus pangheulana tahajud, ngomong witir pangheulana witir, ngomong ngaja Quran geus pangheulana maca Quran, ngomong selawat pangheulana selawat insyaallah. Pengamalan. Pengamalan, ai urang ngomong barecan diamalkeun, ngomong berjamaah pangheulana berjamaah, ya mah ngomong berjamaah ninggang subuh eueuh.
kaharti teu? Teu kaharti rek. Nah, isuk ai sore teh nyaritakeun berjamaah subuh. Ai subuh kitu. Nah, kitu di antawisna, maka untuk sampai urang bayangkeun. Bayangkeun heula Pak, bayangkeun heula. Ngesan. Bayangkeun heula. Geus? Ah, wali anu salapan mampu nyadarkeun umat 10 Jawa. Bari bayangkeun ku bapa zaman harita nyembah berhala, nyembah tapekong, anu geus ah geus teu make teu boga agama, anu Buddha, anu Hindu, kabayang teu? Genep ratus tahun nu kalangkung. Islam anu kakarak datang teh can pati loba, geus kabayang rek ngamemeres lembur. Anu jelema teu wauhun jeung Islam, anu nyembahna ge ka naon e kahayangna. Datang wali salapan beres ta Jawa. Kusalapan urang. Kusalapan urang ternyata rek meresan umat gampang, urang heula sing beres intina hate terutama kudu beres heula. Kitu. Ayeuna hampir 1 juta ulama sajawa, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Tengah, Jawa Timur. Leuwih ti 1 juta ulama. Ti kawit usan leutik sampai ulama gede, leuwih ti 1 juta tah Pulau Jawa. Teu beres-beres umat. Hah? Bari jelema lagi nyahoan ke Allah. Nu diajakna teh geus nyahoan ke Allah, geus wawuhun kana Quran. Nu diajakna teh kitu. Ceuk urang mah teu pati berat atuh, da geus wawuhun jeung Allah, da kitu nya geus wawuhun jeung Al-Qur'an. Ternyata lebih sulit karena memang anu mawa teh tadi mungkin bisa jadi kitu hatena can bersih. Maka simkuring masyaallah luar biasa lamun aya hiji ulama tawadu rendah. Tah ieu kasepuhan masyaallah. Daikeun keng ngadengekeun budak leutik nu keur ngajina didengekeun we kitu bari nulis da sim kuring mah lamun aya jelema kiyaina hatena kotor ah daikah ngadengekeun pejuh cenah mah heula dewek lahirna geus cenah kitu kitu. Jadi seorang ulama itu teu sembarangan lamun aya egona lamun sombong mungeun ngadengekeun leutik mungeun matak lamun aya hiji ulama hiji ustad masih ke daikeun ngadengekeun budak leutik oh, luar biasa hatena bersih. Luar biasa. Tak ke TKB, gitu TKB. Gitu TKB, nu lolobana mambung we. Wah, sia budak kamari ieu cenah. Nyaho aing sia dilihat ngajurukeun ageu cenah kitu. Tah kitu. Mangka karena kotorna hate teu hayang narima tilu lain. Gitu nya kitu. Eta kakotoran hate karena ku sabab kotor, kapihlaan ku izin, kapihlaan ku ngewa, intina mah kan kitu. Bisa kapihlaan ku sombong, mangka elmuna teu daekeun tumancep. Nya tedekeun tajam ilmu anu aya malah eueuh we ilmu teh kitu. Maka luar biasa lamun urang rek nilai hiji jalma tingali lamun masyaallah matak di dia mualim nang tos sepuh masih keneh ngadé depan ieu daek ngadengikeun anu budak leutik nu ngajina kitu. Masyaallah kan luar biasa teh. Ah ya sabab teu kabeh kitu maksudna kitu. Di sebagian tempat mah aya nu mungun ngadengikeun kitu nya. Ah mung leres wae jeung. Tah. Maka lamun bisa umat beres, lamun hate urang can beres. Ternyata ilmu sagudang cekol cek bahasa tema sagudang ngan hatena kotor moal seket ilmuna. Syarat ilmu bakal saket teh hatena kudu bersih. Insya Allah maka mulai ti ayeuna. Hiji rasa sieun ka Allah jang pribadi urang nu teu boga ilmu bakal nambahan kasieun bahkan bisa cerik lamun ngusahakeun hate sing bersih. Aduh, masya Allah, hayang nama masya Allah, betak sifat tu goreng tadi teh. Kurang-kurang narek micinan eta masya Allah. Mung ngewa ambek ijin moal bisa karena li anak buktikan urang buktikan dina sapalih tafsir li anna data aulia in ali aulia Allah kebiasaan wali-wali Allah ya wali kebiasaanana ya. Yad'unan nasa bil khair. Wali sok ngaduakeun ka jalma kalawan sae padahal dihina itu. Kalau bahkan dipitnah diduakeun Allahumma hdi qaumi, Allahumma hdi qaumi. Habib Najjar di babetan ku batu bari dirantik, bari disalib di babetan ku batu masih sempat ngadua Allahumma hdi qaumi. Cik lamun urang kira-kira ayeuna nyiduhan siap ngaduakeun. Lain bisa rek ngabuktikeun hati orang bersih teh gitu. Dalamun hati geus bersih, dihina, diledek, dipoyok,
di kumaha ge tetep bakal ngadoakeun alus. Eta sifat-sifat wali. Li'ana awliya Allah yad'una nas bil khair. Wali biasa sok dibiasakeun ngadoakeun ka jalma sae padahal jalma teh dolim ka urang. Padahal jelema teh nganiaya urang, ngahina urang, bahkan mitnah teu kurang-kurang. Didoakeun alus. Masya Allah. Matak hebatnya wali. Mang Bae hebat wali. Atuh mah jadi wali. Ya. Ari teh hebat mah gitu, matak jadi wali hebat kitunya gitu. Tah matak lamun urang minimal tong deketing jeung wali urang mah atuh bisa-bisa ceurik maksud mah kitu. Da eta teh tandana tandana urang teu ngalawan dihina, tandana urang teu engke hasilna lamun hate geus beresih dihina ge tenang. Tenang. Coba kia bakal kapenak Bapak Sadayana. Hasan Basri teh eta teh gegedean ulama ti golongan tabi'in. Sahabat anu nyarengan sareng Rasul namina sahabat. Anu teu sareng-sareng Rasul, anu sarengna sareng sahabat namina tabi'in. Tanu nyarengan sareng sahabat namina tabi'in. Hasan Basri teh ulama gegedean ulama tabi'in. Nika rek ngalamar ka Robiah Al-Adawiyah wa Aliyatullah dibere pertanyaan opat teu bisa ngajawab. Ngalamar ka Robiah Al-Adawiyah ku Siti Robiah Al-Adawiyah dibere pertanyaan opat. Lamun bisa ngajawab opat kuring siap ditikah. Teu sanggup pun ngajawab. Karena pertanyaan-pertanyaan anu sifatna batin anu jero. Hasan Basri lamun dicarekan atawa dihina papangi jeung jelema dihina balik deui ka imah. Tadi teh dahatena bersih teh. Pancara urang mah boro-boro ngalawan harita keneh. Hasan Basri mah balik ka imah olah heula, olah heula. Teu lila joli datang. Nuhun ini. Bisa kita jawaban? Bisa engke mah lamun hatena naon? Diajarnya gitu. Itu, seperti gitu. Itulah perjalanan-perjalanan aulia Allah. Maka para jamaah tabligh sebenarnya perjalanan wali. Lamun rek diparake mah elmuna perjalanan wali. Anu belajar teh hate, ngalempengkeun hate, ngabereskeun hate, gitu kan eta. Intina mah eta. Tapi ya anu hasil anu henteu. Biasa beda beureunan. Nu ngaran ikhtiar mah anu hasil beureunnya. Lulus gitu nya. Anu teu lulus aya. Aya kita mah manusia eta mah. Nya gitu. Intina mah jamaah tabligh itu perjalanan seperti karena Maulana Ilyas seorang waliullah. Ya program-program Maulana Ilyas ngan ya ulah nempo nu teu hasilna. Nya. Deka teu eujreug ulah nempo nu teu hasil. Teu bae nu hasil da loba kitu maksudna kitu nya gitu. Tah ilah perjalanan. Karena kembali deui ke masing-masing. Rek jadi naon ge ari urang teu ikhtiarna teu maksimal tetep bae ulah nyalahkeun karena program. Itu pribadi masing-masing. Maka lamun urang hayang ngetes hati urang bersih atau henteu, engke lamun aya anu nyarekan aya nu mitnah urang masih cicing teu ngalawan insyaallah mulai deui ka hade nya. Engke isukan mang bae carekan hiji wepen. Hah? Cobaan heula, laku dites atuh. Gitu. Ngomong naon we nu kira-kira piamekeun? Gitu. Lamun ngalawan, tah deka teu beres, gagal atuh. Gitu. Gitu. Tah sehingga disambungkeun Bapak sadayana, lamun urang hayang ceurik ternyata panyakit dina hate. Jumudulaini min kaswatil kolbi cipanon teh tedaikan keluar saat ngarana garing cipanon min kaswatil kolbi eta teh tanda nahatena keras anu keras nu keras mah mal bisa jalma bisa cerik lamun hatena geus leles salilah hate keras mangka mal bisa cerik geus mal bisa ditawar. Eta mah teu bisa ceurik teh akibat tina naon? Hatena keras. Wa qaswatul qalbi ari teu asna hate eta teh tandana min kasrati dzunub tina sabab lobana dosa. Ulah nyalakeun
Eta mah sabab ari hatena keras mah akibat tina keras hate sababna akibatna tina loba dosa teas hate akibat tina loba dosa dosa jeung manusia tadi teh ka ngewa ka ijin ka amek dendam di mana-mana ka amek ka urang ka mana-mana maka akibatna hate bakal keras hate keras akibatna cipanon garing maka aya kaitan-kaitan wa kasrati dzunub pangnaloba dosa min isyanil maut eta teh sabab tianda najal maot sok ngopohkeun kana maot tanya coba nu sok kitu antes tara ingetkeun kana paeh tara akibat tara inget kana maot kitu ah kumaha dewek we mun diopatan teh kitu sia eta mah kumaha dewek we cenah kitu mun diopatan teh kitu tara anu kitu tara aya kongkruk we sia eta mah kongkruk. Eta sabab si eta tanya aiman esok inget karena maut tara pasti bakal eta jalma tara inget karena maut. Jadi akibat tara inget karena maut akhirna hatena keras akibat tara inget karena maut dosa numpuk tuh mulai itu diberesan dah. Tak lamun jalma geus inget karena maut bakal diberesan hiji. Bapak inget tuh mun inget aya hiji keterangan bahkan bapak teu asing ngadanguna asal jelema sok inget kana maot pasti beberes. Haji Pepen pernah ngadangu jelema muplis? Jelema muplis pernah ngadangu? Atos? Mang Bae atos ngadangu jelema muplis? Diraku. Jelema muplis pernah? Sabaraha kali pengajian? Minang pernah teu ngawuping carita jalma muplis. Jalma muplis teh jalma nu bangkrut. Mawa puasa loba, mawa pahala salat loba, mawa pahala sedekah loba, mawa pahala haji loba, mawa pahala ngaji Quran loba. Ngan jelema loba masalah jeung jelema. Teu dibeberes tadi teh. Nu dicarekan, anu disentak, anu pokoana macam-macam. Begitu rek ka surga pada megat. Gusti, kelanan mah. Juju ka surga itu buku can beres jeung dewek cenah kitu ceuk eta teh megat teh ting Haji Pepe teh sareng panghareupna megat teh bereskeun heula jeung dewek sia teh lah kaya ka surga tah kuring disentak ku sia kitu tah kitu nyeri dek di dunya ngan ingetan teh keur beda di akhirat tara ditagih ku dek di dunya engke di akhirat ayeuna kuring rek nagih cakot kitu pahala salatna bikeun teh kitu bikeun joli nu magi nu megat teh Mang Bae meureun megat. Bereskeun heula jeung dewek cenah kitu. Tawakal ka surga. Bereskeun. Kuring dia ku sia disentak. Teu ngalawan rek ka sia mah loba duit pan. Saeutik-saeutik ka polisi pan sia mah. Da loba duit teh. Rek ka cicing we da jelema leutik. Teu ceurang teh. Matak ah keun aya cek pikiran teh kuring mah ditagih di akhirat. Kitu cokot pahala salat tong. Beak pahala salat, beak pahala haji, beak karena umat salah jeung jelema loba. Akhirna anu dibikeun naon? Dosa geus eta jelema can beres pahala geus beak. Akhirna dosa jelema dibikin ka urang, dibikin. Dan jelema loba kana can beres. Aya nu dibikin pahala geus beak, nu aya dosa batur dibikin ka urang. Awalna mawa pahala jadi akhirna mawa dosa eta disebut muflis. Maka ku sabab naon make teu beberes jeung jelema sabab sok poho kana maot. Asal inget kana maot pasti niat hayang memberes. Pasti lamun jelema inget karena bakal maut ya Allah keung abdi lamun heug maut isukan maka mulai diberesan hiji beresan hiji ampura ayahna ampura kita pasti bakal gitu lamun inget karena maut ternyata karena poho karena maut si eta akibatna jadi loba dosa akibatina loba dosa akhirna hatena keras akibatnya tuh bisa cerik, batur bisa cerik, tedaikin bisa cerik. Tah diantawisna maka penyakit hate terutama wayahna si urah dalam kudu dibarengan ke jeung tasawuf bapak ibadah mah. Namun ibadah teu make tasawuf pan pikih we mal beres. Bari ulang deh. Syarat urang sholat teh hiji pikih ngatur dohir. Naon deh? Tauhid ngatur
hate. Tasawuf ngatur rasa, pan kudu make rasa. Mun mangbaes dahar make rasa nikmat, nikmat. Salat make aya rasa nikmat. Salat salila can aya rasa, salat moal nikmat. Capek salat nu aya. Hah? Cangkul. Gitu. Kumaha Haji Nanang kamari usul poho deui teh? Engke sabulan sakali mah yang salat tasbih ting bare kinting teu. Maksudna ku capek. Nah, naon pang ah? Pangna capek sabab teu husu. Lamun husu mah nikmat. Maka mulai syarat salat teh tilu bil arkan, bil lisan, bil jinan. Ya. Bil arkan gerakan, bil lisan ucapan tadi teh mahkharijul huruf, bil jinan hate lempengkeun. Tah mudah-mudahan hadirin sadayana ieu saala kadar nambihan sadacan dimulai. Ieu tos Isa? Hah? Atos. Jadi insyaallah sampai Isa mungkin tos Isa mulai. Nah, tong dilating tos Isa ge nya. Gitu nu penting intina mah sabab kabehna sadayana prayogi, hate prayogi dibeberes. Dibeberes dohir hate teh diberesan moal beres-beres. Moal beres-beres. Komo jeung pikir mah utung-tung eta teh. Itu ieu kieu itu kieu. Kalau mun urang teu buru-buru ngaji, hate teu diaji teu diberesan, sanajan dohir diberesan, moal bisa tepi ka Allah. Jadi hayang tepi ka Allah teh dohir diberesan, hate diberesan. Maka ieu waktu kusimpulna rek dibagi dua. Jang meresan hate sabagian, meresan dohir sabagian. Kira-kira satuju? Satuju nya kitu. Gitu maksudna ulah nganong tewe nepi kieu bungkul umpama pan loba keneh hate terutama jeung tatangga can wawuh kadang-kadang nika poe ieu aya keneh osok salat osok kumaha salatna da ka teu kaharti kaharti teu wajib beben heeh pan jelema salat ngereye goreng ngereye pan teu kaharti gitu maksudna bisa jadi beak eta salat ku sabab goreng bahkan dosa goreng lebih gede tibatan pahala salat. Tak eta nu kudu paham gitu maksudna. Lah keur yeuh mulai beresan lahirna, keur yeuh beresan batinna insyaallah. Hadirin sadayana, urang mulai kana acara kamari masalah nepi ka mana kamari teh? Ni kamari, ni ka mana? Aya nu nyatet kamari. Cai atuh cai, nika teh hideung. Biasanya suka hidang. Ah, itu benar. Wah, Haji Dadang. Ya, itu pan ayah hujan. Jadi, muntah tarik, mau karengnya. Ayah launan, pan. Tengkerda. Nika mari ke mana dugi ke mana? Hah? Ke kumur-kumur? Udah? Kumur? Ya. Ya. Kurang lajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ariya hiji pasal wa yajzi upi masyiraksi. Halaman 17. Pangkos 17. Wa yajzi'u fi masyrosi cukup dina ngumbah sirah fil wudu nalika wudu inda Syafi'i menurut Imam Syafi'i ma yaqau 'alaihil ismi. Cekap ngumbah sirah nu dina nalika wudu anu dingaranan rambut. Wala tata ayyanul yaddi lil masyi. Teu dijelaskeun cara ngupanangan ngagerakeun panangan keur ngumbah rambut kumaha teu aya praktek. Artinya kaifiatna bebas. Eta menurut Imam Syafi'i. Jadi ngabasuh rambut saalit nu aya dina sirah, kaifiat cara ngabasuh ku panangan teu aya kaifiat anu khusus. Artinya bebas. Gitu. Asal rambut baseuh gitu maksudna gitu. Teu aya kaifiat anu khusus. Tanya menurut Imam Syafi'i. Jadi wala tata ayyanul yaddu lil masyi. Teu aya pertingkahan panangan kumaha carana ngabasuh panang eta ngabasuh rambut ku panangan. Artinya bebas. Arek ku kiri mangga. Da teu aya kaifiatna khusus.
Gitu. Jadi ari bahasa teu aya khusus berarti bebas. Nu penting rambut basah. Eta menurut Imam Syafi'i anu biasa kurang dilakonan. Wa qala Malik wa Ahmad menurut Imam Malik jeung Imam Ahmad bi azharu riwayati. Yajibu masu jami'ur ra'si. Wajib ngumbah sakabeh sirah. Menurut Imam Malik jeung Imam Ahmad, yajibu masu jami'ur ra'si, wajib ngumbah sakabeh sirah. Nah, jadi sirah wajib kabasu. Menurut saha? Imam Malik jeung Imam Ahmad. Wa an Abi Hanifah menurut Abu Hanifah riwayatani aya dua riwayat. Asyhurhuma an pangasyhur masyhurna pendapat Abu Hanifah annahu la budda min masyrub irasi. Anu pangmasyhurna mah saparapat sirah. Jadi Imam Syafi'i mah saeutik rambutmu aya dina sirah bari teu aya kaifiat kumaha cara ngumbahna nu penting baseuh. Tuh Imam Syafi'i nu pagawean urang kata kitunya gitu. Tawel saeutik. Jadi gitu gitu. Ku tonggong lah. Jadi da eueuh kaifiat khusus. Nya jadi lamun eueuh kaifiat khusus ulah dijieun ku urang gitu. Artinya urang bebas, ulah nangtukeun urang ah salah lain gitu. Tuh eta mah ceuk sia cenah mun cenah gitu. Sabab Imam Syafi'i teu aya kaifiat cara nangabasuh sirah kunaon? Ku panangan carana teu aya kaifiat artinya bebas ya, jadi teu aya praktek khusus. Ngan menurut Imam Malik jeung Imam Ahmad yajibu masud jami'u rasi dua imam wajib sirahna baseuh. Ka aya PI mah khusus aya kaifiat. Wa an Abi Hanifah riwayatani menurut Imam Abu Hanifah aya dua riwayat. Aya dua versi Imam Abu Hanifah cara ngumbah rambut. Asyhurhuma nu pangmasyhurna di antara dua teh la budda misti min masyrubur ra'si sa ngusap saparapat sirah. Eta nu pangmasyhurna. Bisalasatin min asabihi kutilu ramo. Ayeuna mah aya kaifiatna teu menang ditawar, ieu mah kaifiatna aya. Tah, ieu tilu ramo tah. Tilu jadi genep. Tilu ramo sabeulah maksudna. Tah. Cara menurut Imam Abu Hanifah tilu jari bari nu diwasukeunna sabaraha? Saparapat sirah sakieu tah? Geus balik deui, sapotong geun teu kitu maksudna sieu tah, kitu. Tah kitu eta praktik menurut Imam Abu Hanifah. Ari Imam Malik jeung Imam Ahmad mah sakabeh sirah ka dieu tah. Tuh. Jadi aya anu saeutik sirah dina sirah eta madhab Imam Syafi'i paragi urang anu sok dilakukeun ku urang. Ari urang sadayana Syafi'i. Termasuk si Muring Syafi'i. Maksudna ngan ieu mah nu sejen mah cukup kudunya hoe unggul. Bisik engke dina hiji waktu nya nyalah batur buku batur bener oge gitu. Gitu. Jadi ilmu ieu teh sakadar nganyahokeun bahwa batur teh aya madhabna ulah sok ganjang disalahkeun. Bisik kabeneran nenggar cadas nu disalahkeunana buka madhab. Ceuk eta teh maneh nu salah mah teu nyaho gitu. Isinerna nyanyalah batur anu kur ngumbah sirahna ieu naon teh jibruk teh nah sia kitu ngumbah sirah teh ceuk urang teh dah jibepe nang biasa sok saeutik teh kitu ceuk jibepe lain kitu cara kieu tah ceuk nu sok anu sirahna baseuh teh di dinya teh nyaho manehna kitu tah kitu bisi kitu maksudna kitu nya jadi hiji mah supaya teu gancang nyalahkeun batur ari paham mah pagawean batur selama aya madhab eta ahlus sunnah wal jamaah kade. Selama madhabna aya Imam Syafi'i ahlus sunnah wal jamaah, Imam Hanafi ahlus sunnah wal jamaah, Imam Ahmad bin Hanbal ahlus sunnah wal jamaah, Imam Malik ahlus sunnah wal jamaah. Lamun aya nu di antara nu opat mangka eta kabeh sah. Cek pikih gitu. Jadi sah nu salah mah urang, makanya nyalah batur anu buka madhab gitu maksudna. Bisi ka isinan Pak Jipepen. Gitu. Maka hayang nyoba engke lamun geus beres wudu hayang praktek diri nyata. Tuh. Praktek diri nyata engke praktek Bang Bae bisa praktekkeun wudu Imam Hanafi curang teh sing kitu-kitu maksudna. Sahawe nu hayang gitu sen hoyong siap di tes gitu.
anu tisa entong sing gering. Gitu. Si gering atuh nu can siap dites mah anu dikasih moal kajeun teu ngaji we sareng dites. Gitu kajeun teu ngaji dia minggu ayeuna mah dites teh anjing gini. Cara budak kita gitu, budak kumung panas gitu saking kumung-kumung nadi tang di eta di tesnya gitu mal ngaji ah cina naon ayo di tes cina siun cina gitu tasin gitu tangtukun kayak minggu hari pang tes mal ngaji buat kadi ya dasin di tes tadi gitu jilaka tuh ya masa kadar ngobrol ah kecuali khusus lah yang di tes khusus dia yang di tes atau kecuali gitu itu hatta lau masahabi asobain hatta lau masahabi asbuain sanajan ngusapna rambut teh dua hatta lau masa sehingga lamun ngusap bi asbuain ku dua jari Imam Hanafi sehingga lamun ngusap rambut ku dua jari walau jami'a ro'si sanajan basah sakabeh sirah maka lam yajzu maka tercukup. Lamun kujarina dua. Tengurangan ram baseuhna teh henteu. Ku tilu jeung kedua teh teu jadi teu cukup sanajan sarua baseuhna. Menurut Imam Hanafi, lamun kedua jari pada Imam Abu Imam Hanafi mah syarat ku tilu jari anu dibaseuhna tilu saparapat sirah jarina tilu jadi genap tidak tak kita ngapain tak kita ya kita kan set itu nggak serang ngabetal bahala begininya gitu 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 ah tak yakin musim kuring ayah sabar imam nu lain mau dikaji bisi clear ting gitu nyebi si ayah kaitan ini ayah imam nu lain yang ngilu tak pusing kuring mau dibukakan misi pusing ting bapak katanya misi pusing hah? Pusing iya ngakurkan opat ke can kaksan akur ayat imam nu lain tambahan di iya kitab makara dilewat setik gitu bisik bapak pusing ting katanya gitu pusing gitu iya ke can beres tambahan ayat kitab ulama nu lain ulama nu lain pipiluan gitu pusing kena gitu bisik gitu makara dari iya lah ta ayna terus kehanap bangkos kehanap setik wal masnunu fi ra'si inda Abu Hanifah. Wal masnunu fi ra'si inda Abu Hanifah disunatkeun ngumbah sirah menurut Abu Hanifah wa Malik wa Ahmad mashatun wahidatun. Ari ngumbah nama wajib ngan sakali sunat. Ngelede. Wal masnunu a pijar piroksi inda Abi Hanifah wa Malik wa Ahmad sunah ngumbah sirah kusakali gitu. Jadi ngumbah sirah nama rambut dina sirah mah wajib ngan sakali sunat. Sunatan sabara? Sakali. Jadi sunatan sabara ji? Wajib ngumbah sirah ku eta cai ngan sunatna sakali gitu. Jadi wa mashatun wahidatun sakali usapan. Wa Ahmad mashatun wahidatun wa inda Syafi'i salasu mashahatin ari menurut Imam Syafi'i mah tilu kali gitu. Ah munik ditewa teh mah teh tilu kali sunatna teh ari Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Ahmad sunatna sakali. Baik deh. Imam Syafi'i mah sunatna tilu kali, Imam Maliki, Imam Ahmad jeung Imam Hanafi mah sakali sunatna gitu. Jadi lamun dua kali tilu kali teh malah teu meunang sunat. Tuh ari ngumbah sirahna mah sarua wajib kan gitu. Ngan ngumbahna tilu kali jeung sakali, Imam Syafi'i mah sunatna tilu kali, sakali meunang-meunang, ngan teu meunang sunat. Ari Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Ahmad mah justru lamun leuwih ti sakali teu meunang sunat gitu. Nah, engke praktek deui urang teraskeun praktekna. Paslun wal uzunani inda Abi Hanifah wa Malik wa Ahmad bin Arasi yusanu masahu mamahu. Tah. Sunatna Imam Malik jeung Imam Ahmad jeung Imam Hanafi sunatna kieu.
Karena tekadengin di luar tamahana nyahwana tunda dinamiknya ya. Tayu sunatna. Sunatna Imam Sa Hanafi, sunatna Imam Malik, sunatna Imam Ahmad bin Hambal. Tina rambut, tina ngusap rambut ka dieu langsung kana cepil. Samungkeun kana cepil. Sakali. Jadi lambung jeung sepil eta sunatna. Jelamun urang ngaku praktek-praktek Imam Hanafi tapi teu sesuai, mangka tingka mana madhabna? Sebab aturan ciri nak ya, lamun ngusap rambut karena nikah sekali terus dilanjutkan karena naon, karena cepil, itulah Imam Malik, itulah Imam Ahmad, itulah Imam Abu Hanifah. Tilu, jadi tina rambut ngusap rambut sekali, bari langsung karena, dah gitu, beres, itu, ulah dipisahkan. Itu, ya mah kadang-kadang ari ngubah sirahna cara Imam Hanafi sakieu, Imam Malik sakieu jibruk. Ari ngubah ceuli hiji dia geus kieu sakitu. Teu ceuk deui ka teu pagawean teu naon pagawean teu. Asdeuk teh. Teu ceuk bisa kitu maksudna. Ari nurutanna cara Imam Malik, cara Imam Hanafi, cara Imam Ahmad sakabeh sirah. Nu kieu dikieukeun teu kebringkeun, cit. Kitu kas Imam saha? Kas Imam Maliki, ini yang nyebak secara cepil lah, hiji. Oh, ya itu puguh itu teh. Campuran. Eta nu dimaksud campur teh teu meunang teh kitu. Naon ngaranana teh ngaranana kamari nu dicampur maksud campur teh? Hah? Talpek. Dina kitab Fathul Muin dijelaskeun ulah talpek. Artinya nyampur aduk. Pek rek nu mana ge asal ulah campur aduk. Tak sieun teh kasab urang ada batur gining ai nu sirah najibruk ah nurutan rek sirah najibruk sirah batur kitu ai ningang teh tempung ngusap celina nah gitu tah eta disebutkeun talpek teh kitu pek tinggalin dapat tulmin penjelasan dapat tulmin dinaiana gae penjelasan teu meunang talpek pawa batilun lamun kitu teh batal. Mata ulah gagabah dina pikir kudu akur jeung Syafi'i pas, kudu akur jeung Hanafi pas, kudu akur jeung Hambali pas gitu maksudna. Gitu. Ulah pada batur gitu. Aya nu kitu nya jeung kitu. Ada kerek nurutan ah jeung kitu. Tah eta kitu teh di antarana eta teh pagawean teu eceuleug. Ulang deh, diulang deh ya, ulang dah supaya kacangkem, seetik dah imah. Jadi ngumbah sirah seetik, jadi ulah ngumbah sirah nuletik. Ngumbah sirah seetik. Lain sirah nuletik. Seetik, jeng ngumbahna tilu kali. Eta sunat Imam Syafi'i. Di luar eta Imam Hanafi saparapat sirah. Dua imam sakabeh sirah. Ngan kabeh turu kaepiatna sarua. Tadi ti Imam Syafi'i panangan teu dijelaskeun kaepiatna kudu kumaha teu. Nu penting bebas rek kumaha ge. Teu aya penjelasan, teu aya kaepiat. Ah kitu maksudna. Rek ku ieu kitu maksudna. Pan amun aya khusus mah ku dua ramo atawa ku tilu ramo khususan itu. Ieu mah henteu. Artinya bebas. Eh, jari menang. Menang dah. Kayak piat khusus. Itu maksudnya. Beda jeung imam nu tadi. Kayak piatnya ayah nu khusus. Tilu jari. Teu menang dua jari. Arek ku sakieu ka kitu kan. Teu naon. Arek hiji we. Eh. Itu teu naon. Itu maksudnya. Jadi kayak piat. Panangan kana-kana rambut. Teu aya kayak piat khusus. Eta imam. Syafi'i. Ngan tilu kalima. Hah? Nah gitu. Nah gitu. Eta di antawisna. Coba nu kadua, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik jeung Imam Ahmad sakabeh sirah. Imam Malik jeung Imam Ahmad sakabeh sirah. Imam Hanafi saparapat sirah. Kaepiatna sarua. Artinya tina rambut kana ngumbah cepil. Eta carana sarua, kitu nya gitu. Ngan tadi teh ari Imam Hanafi mah saparapat teh teu kabeh keneh kana punduk, sakieu we langsung ka dieu. Teu. Jadi ieu anu rek ngecepil teu ngananak deui cai anu wat weuteuh. Ya, kitu. Da kitu.
Insya Allah kanggo mingguan payun, kanggo kaipiat tentang masalah cepil canreng saya ya masih kena jauh. Ya capek pak hujan tekadangu, itu tarik bising tekadangu, ada tarik capek teh. Itu mudah-mudahan, mudah-mudahan ya, Insya Allah aya umur sararea dan ngaji mah aja di jalan rok karep gitu. Jadi ngomong sim kuring teh tertarik teh, ini maksud capek dah. Lain bising teh percaya bapak tiharap kuring di tukang, capek teh. Ayo itu tarik sih untuk kadengin. Hari tarik pan ribu, nya gitu. Deh ngajajar gitu. Tak kita diantar bisnis. Nah, komo ditambah jeng hujan. Hari hujan teh lah untuk tarik teh pan komo deh. Gitu. Nah, tarik tarik jeng hujan maka ada ribu sim goreng ya. Ayo nak mah gitu. Dapat iya pan jeng hujan. Tasan ajan ayana saan ajan sakedik. Insyaallah mudah-mudahan iya sing jantan ilmu kanggo urang sadayana. Contohnya, mungkin insya Allah pelan-pelan we, nyak mang baik, pelan-pelan we, ayo perubahan-perubahan-perubahan, insya Allah mungkin bah ditunar pisan, orang lamun geus cukup syaratna dikawit wudu nikah sholat praktek empat madhab, orang ternyata salilaya sok loba nyalahkan batur teh, cek menurut orang bakal oh salah gini, salilaya teh kita kan insya Allah, nyak bakal ngajawab, orang sorangan bakal ngaku salah, lamun geus paham bahwa pagawean batur teh ternyata ayah madhabna. Tak sakit anu kapiatur mudah-mudahan aya mangpaatna kanggo sim kuring oge kanggo sadayana akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah walaupun minggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.